Angka selesai hiji tarekah bikin unggulan inflasi satu tas naiknya harga BBM. Pemerintah Kabupaten Bandung ngancokin waragat APBD ke subsidi BBM ke 2.847 angkot sa Kabupaten Bandung. Dinam prona subsidi anu ditampaku saban supir angkot nyeta 105 liter anu dibagikan saban 35 liter jero sabulan jero tilu bulan secara hahambalan. Mengpuluh-puluh armada angkutan kota trayek Banjaran Soreang ngarantai di SPBU Pertamina Cipetir Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung keur nampa bantuan subsidi BBM ti pamarentah Kabupaten Bandung. Eta pamasrahan subsidi BBM teh mangrupa salah sahiji tarekah pamarentah lebah ngadalikeun angka inflasi satu tas naekna harga BBM. Eta pamasrahan subsidi BBM anu ditaratas ku Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung teh engkena bakal ngamalirkeun 105 liter ancokeun 2.847 supir angkot ti 58 trayek sa Kabupaten Bandung. Rarancangna eta subsidi teh bakal dibagikeun 35 liter sabulan salila 3 bulan secara hahambalan anu bisa diklaim di 28 SPBU di sabudeureun Kabupaten Bandung. Kucara nembongkeun barcode khusus anu dicangking ti Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung. Jeuk Bupati Bandung Dadang Supriyatna lianti pamasrahan subsidi BBM ancokeun mangrebu-rebu supir angkot, pihakna ge ngamalirkeun bantuan sosial sarta ngokolakeun operasi pasar murah di mangpirang lelewek ancokeun kelompok masyarakat. Tepi ka angka inflasi di Kabupaten Bandung anu di bulan September kungsi naik tepi ka 4,8%. Dina bulan Oktober ngurangan jadi 4,1%. Hari ini kita mulai pemberian launching kepada para subsidi angkot ya, yang berjumlah 2.847 angkot CW Kabupaten Bandung dan kita 58 rayon, dan kita berikan satu bulannya 35 liter kali 3 bulan berarti hampir 105 liter. Ini diberikan gratis untuk para angkot yang berada di Kabupaten Bandung. Mudah-mudahan dengan adanya bantuan dari pemerintah dari Kabupaten Bandung ini bisa membantu meringankan kesulitan para pengusaha angkot dan juga supir-supir angkot di wilayah Kabupaten Bandung. Ketua Koperasi Jasa Angkutan Umum Jawa Barat Tatang Juanda ngapresiasi tarekah pamarentah Kabupaten Bandung anu masrahkeun subsidi BBM ka mangrebu-rebu supir angkutan umum anu ditangtayungan ku dirina. Tatang nembrakeun sakumna supir tiisin panumpang tepi ka 30% batan sasari, alatan ongkos numpak angkot na ditaekeun. Untuk itu na ketak masrahkeun subsidi BBM dina sektor transportasi dipiharep mampu ngurangan angka inflasi sarta gede mangpaatna keur supir angkot di Kabupaten Bandung. Utamana di satengahing tumuhna transportasi online sarta naikna harga BBM. Rezitia Prasaja, Bandung TV.